Zamannya na gelut jeung jaro karis. Nyahoeun kabeh. Kumaha emang kagagahan Ki Bustomi. Begitu nyana diudag jaro karis. Bustomi naik hartop jaro karis naik siji lima. Beuh, mobil jawara tuh. Hadang, tembak, ceger, turun Ki Bustomi. Di hareupan jaro karis sakitu buagahan. Pistol mawa kaulinan bisa pikingna atuh Soeharto di tukangna. Di hareupan. Aju sorbanna dikebutkeun set Ki Bustomi 5. Cek jalan mana nu asli aing. Ulah waka gelut lah tuduhkeun aing nu asli bae mun sia nunjuk aing nu asli na aing geus tunduk ka sia. Ki Bustomi eta pistolna raga ka handap. Je, Ki Bustomi jaro karisna, pistol raga plek. Oh, titah nuduhkeun nu mana nu asli doang. Aduh geus tah eta teu kudu gelut jeung kiai mah. Teu kudu ye. Sorban kula ge nu kos kitu dibikeun ka Haji Pendi. Kunya ada pake ngebutan jahe bae. Kamari janji rek nulis doa yaumi arfata. Tah ieu doa. Jadi doa lain bae jang nu wukuf di Arafah urang ge nu wukuf di majlis, wukuf di imah, di mushola, di masjid, tergantung. Tapi aya nu dihandapeun tangkal Ambon malah wallahu alam. Baca doa ieu supaya cek dina tambihul mugtarid mah urang teh kabawa doa ieu ku ulama dibaraca unggal poe Arfah. Di Arfah aya Kangjeng Nabi Khidir jeung Kangjeng Nabi Ilyas. Nyana wukuf unggal taun di dinya. Ngadoana ieu. Ieu lamun nyana ngadoa ieu urang ngadoa nyambung tah. Atau nu ngadengekeun teu ngadoa nyambung. Sanajan bari nundutan. Nyambung. Ye doa di hadiran ku seluruh malaikat poe ieu. Fokus 7 lapis langit memperhatikan ka jelema nu keur wukuf di Padang Arfah, termasuk anu ngadoa ieu. Jadi ku malaikat rada dilirik, dilirik. Tinggal hayang naon jenis jajak malaikat ngadoa. Tah ieu doa ya, jadi engke dibaca ke terakhir ngaji urang baca doa ieu terakhir sanggeusna urang maca sholawat, maca ku ngaran-ngaranna kitab, terus maca Quran. Kangge karak terakhir ya doana ke dibaca. Aduh kula nu maca nama ente mah ngaminan bae gitu. Mun maca kabehan recok. Kula keur baca dah kula ke diba karak baca basi-basi. Ieu kieu ieu ieu doana mimiti la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir. 100 moal kebel. Terus dibaca doa-doa terus ieu teh subhanalladzi fis samai arsyu subhanalladzi fil ardi mauti'uhu subhanalladzi fil bahri sabiluhu subhanalladzi fil jannati rahmatuhu subhanalladzi rafa'as samaa subhanalladzi wada'al arda subhanalladzi la malja minhu illa ilaihi 100. Terus maca qul huwallahu ahad sampai selesai ulah loba-loba 100. Tak balik deui ngadoa anu luhur deui terakhir. Kitu carana ke di imah. Balik ngaji langsung meta urang kitu. Haju urang alhamdulillah puasa kabehan. Kabehan nu mana ke kabehan pokona mah lah. Cenah kanyawan teh nu teu puasa tuh kanyawan. Di mana kanyawanana tukang wuduk lapor. Urang baca uraian ahli fikih ulama anu ngajelaskeun tentang syariat. Lamun kabeneran imahna misah dibubulak ditungtung leuweung di pantai sorana paling ngagumpluk dua tilu aya di dinya teh nu kuat tur hudang jelemana gagah karak ngalawan 40-an mah nyana hampang gagah berarti bating jana 40 mah 20 masih ngalawan bating jana 20 mah 10 masih ngalawan ke 10 mah loba teuing 5 munaya maling 5 masih keneh kaawag punya gagah berarti teh kan asik anu loba teh hiji pada hiji masih ngalawan. Lamun bangsa hiji ajunyana lumpat lain qawiun tah ngaranna dhaifun. Yang naon atuh jadi satpam mantap ngajagaan ge gagah. Jadi satpamnya kurunya bengek manya satpam kos kitu. Satpam kudu gagah. Kalau budaya nu ngajagaan qawiyun yaqzon eta hirzun termasuk raraksaan jajagaan sanajan dibukakeun lawangna atawa iglak ditutup sarua bae dibuka ditutup lawangna sebab aya nu ngajagaan mun aya nu paling eta hirzun si simpenan berarti jangan kudu dipotong leungeun. Urang resep lamun ieu dilakukeun di negara urangnya beuh nu parotong leungeun ambalaya terutama DPR dipotong kabeh leungeunna. Wah kayawan udah teu maling pan kabeh ge maraling. Dah nyanyawanan cenah Ki Uci. Ayo ngadu jeung aing mun teu maling. Dibukakeun Segway. Ye, maraling gawe teh. Ah cenah meureun aya hiji dua mah. Eueuh. Maling kabeh. Berarti ente lamun engke calon DPR kemudian ku urang dipilih milih pamalingan. Kadenge ku celisia. Kalau aya Pemilihan DPR berarti urang rame-rame keur milih. Sial cak DPR. Ya itu emang sial. Ancana kiai kos kitu amat ya. Lain aing jadi nyaritakeun wartawan dongeng. Mantan DPR ka aing dongeng. Oh cenah kiai cak mantan DPR. Oh nu teu maling cenah. Atuh termasuk bapak. Iya cenah cenah keur ieu tapi na. Ya kuari kumaha nobatana bacaknya na aya mantan DPR kuari ngaji ka dieu cerik bae cenah. Cenah keur meureun batur ente mah henteu ih kula pangsa etikna malingna cenah. Batur gua mambal aya. Tuh. Ya Allah, ya Rabbi, dek kumaha teu malingna tuh. Gaji leutik, mobil mentereng. Imah diganti deui, diganti deui. Eh lain maling sih naon. Hayu ngandalkeun. Ngandalkeun nyana gaji sabaraha sih. Wah, jam moal kebangun nyana satahun ge. Eh, parang sana. Kuari aman ti KPK dunia ke diaumil mahsyar. KPK langsung Rabbul Jalil. Kuari keur ditungguan, modar irasia. Tikem ku aing sia. Aduh, ampun. Tapi loba keneh anu haju eureun jadi DPR nyana nalangsa. Aduh, Masya Allah. Deres teh anu kitu. Haju anu kabablasan terus datang ke paeh. Masya Allah. Nyanggakeun ka Gusti teh mah apa dek disalametkeun apa henteu kumaha Gusti. Urang ge penting mun jadi DPR mah gitu. Kuari bae teu jadi DPR ngomongkeun nyana. Mun Haji Pendi mah jadi DPR, atuh leg-lega bae. Oh, orai koros segala beuki nyana mah embahna orai koros. Oh Gusti, ya Allah. Badak urang teu jadi DPR teh alhamdulillahirabbil alamin. Wa illa lamun memang imahna misah tapi teu aya nu ngajaga nu kuat tur hudang. Opat surahna kayaning bialayakuna biha hadun sama sakali eueuh nu ngajaga saurang-urang acan. Wal bab mughallaku lawang sanajan dikunci komo mun muka imam misah nu ngajagaan eueuh aya pamalingan asup ka dinya eta malingna fi ghairi hirzi mun beunang teu kudu dipotong sidang masih cuman lantaran lain dina raraksaan barang maka ulah dipotong. Kahiji mereka dua aya aya nama nu ngajagaan imam misah di bubulak nu ngajagaan aya nu ngajagaanana wa huwa dhaifun jasa lah boro-boro gelut katabrak mengge ngaguling tabrak meng ngaguling eta batu lah penjaga nu kos kitu aduh mangsa eta kadanan cara Ki Bustomi. Karena Ki Bustomi teh lain ngajina gagahna baheula ka dieu mah pinter ngaji ka nyahoan. Zamannya na gelut jeung Jaro Karis nyahoan kabeh. Ku memang kagagahan Ki Bustomi. Begitu Kitu nyana diudag jaro karis. Bustomi naik hartop, jaro karis naik siji lima. Beuh, mobil jawara tuh. Hadang, tembak, ceger, turun ke Bustomi. Di hareupan jaro karis sakitu buagahan. Pistol mawa kaulinan bisa pikingna atuh Soeharto di tukangna. Di hareupan. Aju sorbanna dikebutkeun, set, di Bustomi 5. Cek jalan mana nu asli aing. Ulah waka gelut lah tuduhkeun aing nu asli bae mun sia nunjuk aing nu asli na aing geus tunduk ka sia. Ki Bustomi eta pistolna kok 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 plek raga ka handap. Je Ki Bustomi jaro karisna pistol raga plek. Oh, titah nuduhkeun nu mana nu asli doang. Nah, tuh geus tah eta teu kudu gelut jeung kiai mah. Teu kudu ye. Sorban kula ge nu kos kitu dibikeun ka Haji Pendi. Kunya ada pake ngebutan jahe bae. Aduh, teu beres. Tuh. Lamun urang baheula inget keur zaman Belanda diserang Banten, sorban kiai saha nu lumpat ka laut, inget tante? Lumpat ka laut haju sorbana, sorban sorbana nyana teh di laut teh teh sorbana pake ngawadahan peluru di laut ada. Langsung dibawa deh ke darat Belanda lalumpatan kabeh aja sorbana dibikin ka murida tah jang sia bau murida geus buaheun biasa pake ngawadahan kalapa kunya. Ya Allah, ya Rabbi. Masya Allah, para hamba-hamba Allah nu diijabah doa saat-saat urgen. Wah, tuh ya. Nah iyalah tenor ti Ki Bustomi bangsa tahun sabaraha kula keur beujeuhna gitu ya 81 82 ta eta kahebatan Ki Bustomi harita. Bah kapanggih teh jeung abah di dieu ka dieu pan babaturana carita Ki Bustomi bae aya abah mah babaturana jeung kakakna Ki Bustomi mah adikna. Lamun ka Ki Bustomi titah ngiriman ku bapana datang dipanggul bae tah beas teh make celana pendek nya deket ieu ti Cisantri ka Sekong datang ka jandela, mana kakak ya biasa balik deui nya manggus ka ditu geus teu kadeuleuan cakakan ai duitna mana ibu dah diudag deui wae tapi ibu duitna mana hei ho yo. Sia juga teh poho cak jana teh. Orang haja meureun nya. Eta Ki Bustomi. Kadira alakrab abah kakana jeung Ki Bustomi eta waktu harita kadenge saheng aju amprok di dieu ku abah dilalaga. Eta babacaan nu mana? Nu pake harita teh. Boh, kiai masuk kitu. Ente nyaho babacaan nu mana dibacakeun tah. Moal moal dibacakeun ku aing direkam sia. Oh, parangsana. Oh, Ki Pudoli geus kieu bae. Naon, naon. Tuh kudu ojol jeung sapi atuh. Aju geus beres, wah ulah sok dibaca sambarangan cak abah teh. Ulah sok diturun-turunkeun kos kitu mah. Seri bae henteu cak tuh eta lah aya babacaan jang perang. Mantak ke lamun perang atuh emang kumaha kitu kiai mah tuh tenang we. Sia heula. Kiai mah embung teu heula. Teu beres tuh kiai. Brengsek. Tah, ieu lamun imah misah nu ngajagana aya ngan dhaif la yubah. Ah, atuh henteu diperduli kos kitu mah, anggap eueuh nu ngajagaan. Ya Allah, ya Rabbi. Tuh, ya. Tawa aya nu ngajagaan jelema kuat imah misah, kemudian aya nu ngajaga gagah kakarak lawan 2 3 10 mah kecil tah elor geus diteureuyan beutong geus dibeten-beten hu hu kotok nu kakarak nurunkeun anakna anu ngabintih teh ngadu jeung nyana kotok maju hu ngejat kotok termasuk nyana nu ngejat deui. Tah eta kos kitu tah ieu gagah. Ya Ki Bustomi teh keur ngawirid eta tah, ngawirid eta kagagahanana cak guruna teh ngajajal kagagahan lulus jeung teu lulusna. Namun urang ripai colok pan make jarum cek mun masih keneh asup cabut, lamun aya getihan keneh can jadi colok cek pakai jarum, namun cabut jarum geus getihan lulus berarti. Nu paling lulus bet colok jarum teu dek asup eta karak ripaina jadi eta lamun hiji ripai kos kitu. Haji Pedi pernah puasa ripai colok ulah make jarumnya nama ulah ulah luhur teuing jarum mah luhur teuing luhur teuing make bulu-bulu eta make naon gitu ngaranna buuk anu jocong teh kan aya buuk anu jocong teh tah. Nah asupkeun ka asup tah juga getihan teh lulus eta geus teu dianggap ku sasa ge geus teu dianggap. Nah, Ki Bustomi mah lain begitu tas kawirid eta nyobaanna cak guruna naik ka tangkal kalapa 12 meter ngaragakeun maneh. Ye, mah kumaha gitu. Naik ke tangkal kalapa jara mah lantaran lenger ti leutik naik bae tek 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 aing paeh-paeh hirup-hirup geus. Ah, datang ka luhur ngaragakeun maneh. Beuk we. Ya teh naon tah. Ku yakinna ka ilmu. Sarua aja pene ge karya gitu. Ngawirid, naik ke tangkal kalapa naik, datang ka luhur nya embung ngaragakeun maneh. Endahan ngaladowegan set set. Kumaha. Datang ka kuari, oh nu ngajadikeun satpam satpam acan. Tah. Ya Allah, ya ilmu datang ka kos kitu teh ilmu. Itu ilmu teh kudu dicoba tuh ku lamun ilmu pencak coba. Datang ke kaulinan naon ya? Kaulinan kata tunjak tonjok tungkas tangkis. Golok. Ayo golok. Lamun geus dipagahan makan berani. Main golok di luhur, main golok di handap. Ayo udah kumaha ge berani lantaran geus dipelajari. Jeung deui guruna ge guruna. Lamun misalnya saya main di handap, buat kabacok nyana bisa gitu tidak guru. Siapa kakarek sakitu bae ge cekel, usap beres. Karek guru beneran. Ieu mah sesek kabacok, yeuh siapa kena. Ini kumaha geus kieu? Aduh Allahu alam. Guru tetep bertanggung jawab guru. Geus di guruan kos itu mah. Teu bertanggung jawab atuh tau guru. Waduh, teu beres tau guru. Ya Allah, ya Rabbi. Eta guru pencak. Kesaktian-kesaktian Indonesia ieu terketahui nu sebenarnya mah zaman Belanda. Ya orang Belanda jerago orang Indonesia mah. Sebab orang Indonesia mah lamun eleh di hareupan di tukang. Dibongohnya nama awas aing eleh diharap ayo sia iraha sia peureumna ku aing kadek sia. Blon kan kos kitu ngaranna. Tah eta urang Indonesia. Dah. Ieu aya nu ngajagana kuat-kuat nama kuat imah misah nu ngajagaanana ayat tur kuat cuman naimun molor hees tita ngajagaan sih hees. Tah teh teu jadi eta lain lamun aya jelema nu ngajagaan imah aja dipaling nyanana hees pigeur hirzi teh kudu dipotong leungeun nu malingna tuh. Atawa gagah-gagah nama qawiyun naimun wa huwa mughlaqun itu lawangna ditutup dikunci nyanana sarua kuat hees tur dikunci sarua bae. Oh mau dibuka mah etalah wa illa fala. Jadi lamun aya maling ulah dihukumi sendiri, laporkan ka nu berwajib polisi, bawalah ku polisi ke kejaksaan. Didinyalah mulai diperiksa keabsahanana. Iraha malingna di mana aya penjaga eueuh beurang teu peuting penjagana kumaha tarak engke kanyahoan engke diputus ku hakim. Oh pigeur hirzi berarti teu kudu dipotong. Oh pihirzi potong gitu. Polisi mah di urang mah lain lain titah ngaberesan negara secara Islam, di urang mah ngamankeun, bahasana ge ngamankeun. Jadi nu penting aman di kumaha teh di kumaha nya nama asal aman bae negara. Sebab di nama ti ditu ge ngamankeun. Sakadar ngamankeun maling. Penting ulah kanyawan aman. Beres geus, polisi ngamankeun doang nya nama. Ayo orkes joget penting aman. Lain-lainnya nama lain diperintah tita dakwah ngamankeun. Ngamankeun mabok nu penting ulah kajahoan ku sasa aman. Komo lamun nyana dibere aman sentausa. Saya jadi di negara urang teh ya polisi eta teh penjaga negara dalam negeri. Sakadar ngamankeun ulah aya huru-hara eueuh motif agama. Eueuh kan ngamankeun doang. Matak ieu urang ye urang. Urang kuari serba salah sebab aya pengamannya. Ndek kumaha ge teu bisa kebak lantaran nyana sakadar ngamankeun negara. Ulah milu ka dieu, ulah milu ka ditu. Sebab negara urang negara demokrasi. Geus kulantaran ngamankeun masjid besi aya nu nyerang amankeun, gereja ge amankeun, kelenteng amankeun, vihara amankeun, rangda amankeun. Nu penting aman. Ini bahaya nih jahe nih. Kamu aman kan? Saya aman kan? Udah di rumah saya aja ya. Aman udah. Tah, penting aman. Eta negara urang geus kitu. Jadi teu bisa diandalkan yang berjuang teu bisa. Sakadar ngamankeun. Kitu di negara urang sarua abri ge. Mantap. Nu ngendalikeunana lamun nu ngendalikeunana atuh nasionalis milu. Nu ngendalikeunana di urang tea kitu komunis milu. Nu ngendalikeunana kapitalis milu. Nu ngendalikeunana muslim bakal milu. Sebab di henteu-henteu ge muslimah aya kecenderungan bae engke ka agama lamun nu kuat. Selama ieu urang boga presiden teh ya kieu-kieu bae. Jadi napas agama na teh ka dieu ka ditu. Ketika Islam milu ka Islam. Ketika itu naon ngaranna Kristen milu ka Kristen. Itu jelas. Tuh larangan-larangan. Sebab kabeh kudu diais. Sanggup los, teu sanggup ulah. Ieu kudu jago jadi presiden di Indonesia mah, jago zohir jago batin. Tah eta hese lah. Sebab nagarana lain negara Al-Qur'anul Karim. Mangga bae. Betah atuh los terus ge negara urang ieu. Teu betah atuh terserah urang. Dikumahakeun ieu negara? Mangga. Teh. Kumaha lamun imahna ngahiji wa muttasilatun hirzun ma'a iglakihi wa hafizin. Walau na lamun imah ngahiji perumahan narempel sama imah sabilik kuduaan imah RSS sama. Rumah sangat sempit. Ai imahna anu kelas miliar batu henteu di dieu beta kedaton imah teh atuh geus ngahiji hiji-hiji. Terus ka ditu gading, terus kelapa gading wae eta batu hiji-hiji. Tah nu meulina ge atuh nu baroga duit deui bae nya meulina ge teh hiji dua tilu nya meulina ge. Lah jang jualeun deui sarua bae. Ari kitu mah imah urang ngahiji sempit. Atawa lembur di lembur urang ngahiji. Ngan kuari mah lembur teh sanajan imah ngahiji kos nu misah. Jadi urang teh kuari geus berubah 180 derajat. Kamari ieu keur kula masih leutik keneh aya jelema nurunkeun kenteng salembur. Naikkeun kenteng salembur. Imah bisa dipindahkeun digotong salembur ngagotong imah. Di imah lagi mah kayu ieu. Bo inget bae. Imah dek dipindahkeun jauh bangsa 10 meter digarotong ku masyarakat. Hiji, dua, tilu, brek hiji, dua, tilu, brek hiji pindahkeun. Kapindahkeun imah. Eta teh kunaon eta ku bersatuna. Hi sumur hiji ku kabehan. Warungnya salembur teh paling hiji paling dua. Warung salembur hiji paling dua. Eta teh kos kari itu sarapuk jelema teh sarapuk, Masya Allah nikmat sarapuk. Urang dieu ngaranna Cilongok Ciwaru. Urang kidul gardu tuh jalan jauh kan ti dieu ka ditu. Di ditu aya anu ende kabangun imah naikkeun kenteng. Masya Allah lillahi ta'ala. Allahu akbar. Kadari teu milu. Nurunkeun kenteng sarua bae. Masang reng geus teu kudu make hese-hese. Asal dibere ukuran anak bae bantak nyaho baheula ka ukuran eta ge reng lantaran pernah nyaksian. Tinggal nyieun bae eta make awi teh set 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 ukuran sakieu asal dikitukeun sret tadinya prok sret prok kitu nyaho teh baheula. Keleutik sok neuleukeun we jahe, Masya Allah eta kebersamaan. Kebersamaan imah jarauh silih jaga. Tapi kuari imah nempel saling curiga. Imah nempel saling curiga, imah deket saling curiga. Boro-boro jeung dengdengen kakak adik saling curiga. Boro-boro kakak adik salaki jeung pamajikan silih curiga, goblok henteu coba. So, pamajikan ada teu beunang nyimpen duit salah, sok leungit bae orang salakina. Salakina deui sarua mun nyimpen duit teu meunang sambarangan leungit bae horeng pamajikanana akibat tina silih paling otomatis silih curiga. Geus teu nyaman teh hirup kos kitu tah. Teu nyaman teh hirup. Kurang ge urang aya saimah mah tuh bebeja ka tadi kula jogot duit. Sabaraha duit teh aya 1000 2000 bang balanja oh masalah. Isuk nyokot deui 1000 2000 masalah. Giliran bae nyokot da 500 ribu teu bebeja. Kakak leungit duit sabaraha 500 ribu. Ih gaho. Kayak sabulan leungit deui bebeja di 1 juta jaga ka leungit. Ih gaho. Menang be 4 bulan beli emas. Cek salah kira Aisyah beli emas. Ye tuh milik mah diatur ku Allah. Beuh. Ngadalil. Sia teh orang Lampung. Aja barak anak maranakan di dieu. Tuh geus kos kararitu. Nah, imam mutasilatun ngahiji berarti kan silih jaga ngahiji mah. Mantak lamun di kitu perumahan mah aya satpam mah. Urang didinya beta di Talaga aya satpam. Komo ka dieu mah ka BSD. BSD 1 2 aya satpam. Eta penjaga keamanan. Mun urang dek asup ka dinya teh tanya ku satpam, mau kunjungan ke rumah siapa? Oh. Bawa KTP enggak, lamun asing. Kecuali geus biasa nya nanya. Nah, eta penjaga nu kos kitu ngaranna. Di lembur makan teh penjaga di lembur mah tapi ngahiji. Baheula makan silih jaga. Islamun aya tatangga teh mah ieu bangun serpi amat cenah tetangga ka mana ieu? Oh, kakarak nanya. Eueuh nya mah keur nyaba. Masya Allah, kurang teu bebeja dijaga antakan ku tetangga. Baheula makan kos kitu. Kuari mah eta mah keur serpi amat teh aya pamalingan gitu. Bila perlunya ana pamalinganna. Hi, negara urang teh geus saling curiga. Sesama tetangga saling curiga. Asup ka masjid geus teu aman. Asup ka masjid teh lain khusus salat sendal. Aing sendal ieu geus geus sok leungit. Asup ka masjid bae geus teu aman, berarti kan eta ka masjid teu rek salat kabeh. Teu rek salat kabeh berarti aya macem-macem eta indikator-indikator. Tuh. Tuh, aya ka dieu mah ka majelis ieu ieu tilok. Tilok aya anu engka denge leungit sendal tilok lantaran sendalna jepit kabeh. Bodoh lah cek teh dek kae dulu bos. Malah masa sebelah lain sebelah lain. Berarti tertanda nu ngaraji ka dieu sarusah kabeh. Heuh mah susah mah eueuh beban ja. Eueuh beban. Sebenarnya ke sendal jepit jepit ge nu anakna hiji, nu kakana hiji. Jadi sebelah beureum sebelah hideung. Geus nya pede bae nya mah kocrek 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 kocrek. Turun, make nu bener tolol tuh coba. Tah. Imah hiji muttasilah. Lamun imahna ditutup tur aya nu ngajagaan sanajan hees eta termasuk hirzun. Pamalingan asup ka lembur, kemudian di lembur teh aya nu sok ngajagaan, tandang aya nu ngajagaan, aya anu sok nok nongtrong, berarti naon tah ngaranna? Hah? Ronda. Aya nu ngaronda nongtrong tong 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 tong. Oh, berarti giliran RT anu ronda. Eta anu ngarondaan ge eta termasuk penjaga. Imah dikunci nu ronda aya kabeneran aya pamalingan asup ka hiji imah atuh papinter-pinter bae jeung pamalingan nu ronda ka ditu pamalingan ka dieu nu ronda ka dieu pamalingan ka ditu atuh kitu kitu bae geus tah giliran nu ronda pan nu ronda mah kitu nu ronda mah nyaho-nyaho dangdeur sabaris eueuh bae. Cak nu boga dangder teh aing mah maning teh dirondaan budak. Dangder aing eueuh. Eta doronda eta pagaweanana. Jadi orang tah mah atuh pagar makan tanaman. Cak nu ronda teh sawira dangder teu embe-embe acan. Kitu ngomongna deui. Geus. Tah ieu pamalingan asup ka lembur padahal aya nu ronda. Berarti pihir sih. Namun benang potong leungeunna. Sanajan nu rondana hees. Walau na ibu. Wa ma fatihi wa naumihi gairu hirzin lailan lamun imahna ngaiji di lembur tur aya nu ngajagaan ronda ngan dibuka imahna teh ditutup teh dikunci. Ieu termasuk lain pihirzi. Imah ti peuting mah kudu dikunci bae. Tutup. Wa kada naharun gitu kene beurang tetep bae ari urangna. Lengah mah atuh asup bae pamalingan. Kuari mah pamalingan ti beurang los. Jelema karyawan deka pabrik dikaluarkeun motor kahareupeun kontrakan atawa kahareupeun imana, kemudian dipanaskeun dudud hatupan pamalingan mah ngintip bae, ngintip bae motor geus panas eta karyawan nyokot pet heula ka jero atawa ieu ieu helm semet ka jero doang, helm geus aya di meja tengah. Keluar deui, keluar, motor. Pamalingan, ya cek palingan geus panas motor mantep ya cek ieu. Geus dipanaskeun ku nu bogana tinggal sedur bae. Tinggal nu bogana bae neuleuh, heuy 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 cek pamalingan dadah heuy heuy. Ber bae. Bari pamalingan kos kitu. Ibu-ibu atau bapak-bapak, zop ka Indomaret, zop. Lah 10 menit ge henteu jaba balanjana ge lah. Sapira aya hiji perkara nu dibeli keluar motor geus eueuh. Pamalingan teh ti beurang ku ari. Masya Allah. Geus teh isin-isin maling ti beurang geus teh sieun-sieun. Maling teh ti beurang. Deres tambah urusanana motor kolektor. Kolektor keur parkir di sisi sawah diasupkeun bae ku nyada. Ngan eta hebat, nah hebat pamalingan nu boga kolektor. Kan kali itu ka imah. Kunyana biasa deui dihirupeun heula dudud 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 dudud. Pacak babaturanana, "Euy, emang kolektor kena?" "Oh, padahal maling." Eta bisaan eta niru-niru nu boga kolektor. Ih, niru dia atuh ditaranya ku babaturanna ge. Geus atuh emang can balik, can heulanan dia tanggung sih kan dudud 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 dudud. Geus ari itu depuakeun ka mobil jana teh. Kadinya nu bogana, "Ai kolektor aing geuh." Eh tadi kan nu ngadudud-dudud, aing ngadudud-dudud di mana? Aing keur dahar. Ye, cek sugan teh mamang. Tuh coba kumaha coba. Halalin terjasa. Ya Allah, ya Rabbi. Deres keneh eta mah maling motor di Indomaret, maling motor keur dipanaskeun, kitu keneh mobil. Deres. DPR mah di meja maling. Di meja nya mah. PNS mah make birokrasi maling teh. Teu ararisineun ka rakyat, dereslah rakyat mah. Allah mah Sami'un alim, Sami'un basir. Neuleukeun nyana. Hei, Dedi. Cak Allah mun Dedi teh mah, hei dah dah. Neraka sia. Eta dideuleukeun ku Allah teh isina. Masya Allah kan. Atuh nu aya imanan anu isin ge nu imanan mah tuh justru jadi DPR teh hayang kieu tanah. Entak teu wawuh bae lajeng masyarakat, embung ka panggih jeung masyarakat. Naon sebabna? Sebab nyana boga salah. Lamun nyana teu boga salah jeung masyarakat ngahiji biasa. Kulantaran nyana boga salah asa dideleukeun bae ku masyarakat tarolah keur jeung Allah mah teu. Nyana teu ngahiji jeung masyarakat sebab asa dideleukeun kasalahan nyana. Je, perasaan mah teu bisa dibobodo. Nu mantak ku ari bupati gubernur tengah hiji teh lantaran boga rarasa. Kos kitulah nagara urang teh. Asal asup kadinya boro-boro nu lain kiai, kiai korupsi bae. Geus disiapkeun birokrasi cara-cara korupsi mantak sakola ge eta teh sakola jadi jang ngabener nagara jang cara bagaimana supaya korupsi tidak ketahuan. Eta sakola teh kos itu. Ya Allah, ya Rabb. Henteu rek minterkeun bangsa. Buku nu baheula mah pan diturunkeun kelas 1 2 3 genep. Ieu bukuna aja ieu ieu keneh palinter kan jelema. Terus diturunkeun deui palinter. Jakula ge make buku urut kakak kula teteh kula nu baheula. Oh ieu Taman Pamekar ja eta-eta keneh. Terus bae ilmu alam ja eta-eta keneh. Kuari mah teu bisa lantaran tidak ada gegetun. Iya tidak bisa menggeget dia. Wah, entar minter ge. Masya Allah. Kos gitulah bentuk negara urang. Urang betah atuh masalah ieu mah keur carita doang. Lah cenah kitu kudu dicaritakeun. Emang kunaon? Geus leuwih nyaho kula ai kitu ona. Ai itu kula masa kelumit bae tuh pinteran ente kos kitu mah. Jaing yang di sia. Ieu negara urang. Ieu keur carita pamalingan. Tuh bongan aya babna bab maling. Koreng urang kabehan pamalingan. Asal jadi pemerintah berarti jadi pamalingan. Jadi polisi raja mali. Abri mbahna mali. Kan cenah kiai kitu amat. Beuh, nyaho aing mah. Nyaho jasa ka polisi lamun dibukakeun bahwa cara-cara malingnya nyaho. Moal. Tidak boleh dong. Membongkar aib seseorang nggak boleh. Abri atuh nyaho jasa aja malingna. Ngan kajian teh mah urusannya anak mangpaatna baja aya. Atuh polisi kamangpaatanana aya ngajagaan nagara jeung kadang-kadang aya ngabantuanana. Kitu keneh abri. Geus aya mangpaatna kajeun. Ke hitung-hitunganna mah di akhirat bae terakhir. Hitung-hitunganana bener jeung salah nangkel di akhirat. Ge abri gaya nu bener, polisi gaya nu bener. Hiji dua malah tina 1000 hiji mah meureun aya. Loba amat geus kitu lah pokona. Supir aja gak jagaan, nu joget jagaan, nu mabok jagaan, nu zinah jagaan. Iya, pengalihan lantaran di Jakarta di bombardir, aya ge di hotel jagaan ku polisi hotel, ngajagaan nu zina. Tuh, di anu digelar deui ngajagaan. Baheula mah di Saritem dijagaan. Tuh. Ya, ya polisi uga ngajagaan ngamankeun baik nu bener maupun nu jahat, nu penting aman. Kumaha cenah eta kos kitu ge geus teu kumaha engke di akhirat urusanana. Nah, kos kitulah wa kadzan naharan fil asah kitu keneh lain penting bae beurang. Wa kadza yaqulun kitu keneh penjaga hudang ghaffalahu sarikun anu mopohokeun kanyana pamalingan. Jadinya na jadi poho ka pamalingan, jadi terlena lantaran nyana ngajagaan saminggu maling, 2 minggu maling, 3 minggu maling, sebulan oh maling, laman meureun akhirnya ku ngarasa aman. Manehanana teu fokus kana ngajagaanana. Saat teu fokus pamalingan datang. Nah, ieu termasuk gairi hirzihi. Mantak jelema anu menta wiridan ka kiai. Kiai kula menta wiridan. Emang kunaon? Oh, loba jasa pamalingan di lembur kula termasuk imah kula ge kabobolan bae. Menta bae saayat dua ayat malah jangan jagaan maling. Oh. Kieu. Nya. Baca ku sia unggal peuting titas isya datang ka subuh. Insyaallah maling moal aya. Ki babacana naon cenah kieu kieu. Pamere ulah ditampik. Panyakit kudu dipiceun. Aing nyaho, sia nyaho, aing leuwih nyaho. Eta bae geus. Sakitu coba-coba deui cenah kiai. Ya, ok deuk deui. Pamere ulah ditampik. Penyakit kudu dipiceun. Sia nyaho, aing leuwih nyaho. Baca titah sisa datang ka subuh insyaallah. Diwirid ku jana. Asal tas isa bae di imah ngawiridna ge lain di mushola lain di masjid. Pamere ulah ditampik penyakit kudu dipicen sia jauh aing leuwih jauh. Terus bae diwiri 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 diwiri. Aya tah satu ketika pemalingan datang diintip ku nyana. Waduh. Pohara cenah ieu. Aing kanyahoan horeng ku nyana. Ya Allah, cak pemalingan hampura, hampura. Datang-datang gusruk bae kanya, "Oh, hampura." Naon sia? Hampuraan. Aduh. Kula ieu geus kanyahoan. Suruh tukang maling kula hampura jasa manjur tah. Sia nyaho aing leuwih nyaho. Eta manjur di wirid mah eta. Kos kitu teh manjur tah baca kurang mun wiridan sing embat. Moal ge moal pemalingan. Urang wiridan tapi kunyam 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 atuh pemalingan ge ngintip. Beh, jadi bawa wiridan eueuh naonan cek. Coba bari ngarokok los teh mah wiridan kos kitu mah masalah. Teu kudu make tasbih deui. Teu kudu tah bari ngarokok surutul los ngarokokna. So. Rezeki ulah ditampik, pamere ulah ditampik. Panyakit kudu dipiceun, sia nyaho aing leuwih nyaho ngarokok deui. Puh. Oh, rezeki ulah ditampik, pamere ulah ditampik. Panyakit kudu dipiceun, sia nyaho aing leuwih nyaho ngarokok deui. Puh. Pamalingan sieun. Sieun pamalingan. Aduh, aing kanyahoan cenah ku nyana ieu. Eh, Abah Haji di dieu teh, Abah Haji Odik. Abah Haji Odik di dieu. Di Garung baheula mah gasir, gasir. Jadi di liangan. Di mana kayu, jadi gasir. Asup kocok. Datang ke jero cak Abah Haji, pan Abah Haji tilok huda tilok sare ti peuting nya. Eh, huda hudang nya mah. Ahli-ahli Allah mah hararudang ti peuting teh. Kos eta bae hudang nya. Hudang nya ge kiih we paling ge. Begitu asup ke jero, cek Abah Haji teh pemalingan ya. Langsung ku Abah Haji dibacakeun. Harees. Nggak beres teh diurut liang teh, diurut arasup teh nggak beres. Hees, hees deh kerek biasa. Eh, subuh ke masjid, tas masjid dihudangkeun, hudang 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 hudang. Hudang. Tapi ngahudangkeunana bebeja heula ka pamajikan ka emak. Ngagoreng sangula 12-an. 12-aneun. Goreng. Beres geus diwadahan, teundeun di dinya dibariskeun dihudangkeun. Eh, hudang, hudang, hudang. Hudang, hudang. Ngadar goreng sangula sia tah. Udang nya kieu culak cileuk. Culak cileuk. Aduh goreng sagu tinggal goreng sagu isin pan. Dipaksa kumaha dahar lah sia ku sia dahar da. Wah, tuh dahar jara teu ge dahar ge teu puguh rarasaan. Atuh minta hampura, sia teh minta hampura, aduh hampura. Salah sahijina eta pamalingan orang ketos. Ieu mah kuda dongeng ti abah kula salah sahijina pamalingan orang ketos. Nu mantak di ketos mah aya bae ta urang pamalingan teh. Datang ka kuari kuda ge nyaho. Di ketos mah aya bae pamalingan deukeut Cilongo ketos. Ji, eta pamalingan urang ketos mah datang ka kuari aya bae. Sebab baheulana ge kos kitu. Hampura ka urang ketos ya. Kuari ge kula nyaho ieu, aya di ketos ya, aya tempat pamalingan nyaho. Nyaho. Di cenah kieu kos intel bae, leuwih di intel aing mah. Tuh, aya di Cilongo ti baheula sanajan bajidor ge maling mah eueuh. Ye, siapa? Ya Allah, siapa? Geus galedek ka aing. Allah karim. Gan Cilongok mah maling mah beneran eueuh. Tapi jago keliningan Cilongok. Suka mantri ya. Golek suka mantri. Ai tanji mah nu bogana ge urang dieu ieu. Jadi bajidor urang dieu mah. Nah, judi urang dieu. Gan alhamdulillah ka dieu ka dieu ka dieu berangsur eueuh geus alhamdulillah jara diwali kabeh. Wali mudbir. Nabi nyaritakeun di akhir zaman bakal loba fitnah anu luar biasa. Sebab umat ieu awal nama afiah lungsur langsat. Rarapi tapi di akhirna bala uha loba balai-balai, loba fitnah-fitnah. Sahur Kangjeng wataji'u fitanun, bakal datang berbagai fitnah, yatlu ba'duha ba'dhan, nu bakal macakeun sawarehna ka sawarehna deui. Woi, engke mah bakal anu anu anu. Woi, bakal anu anu anu, tapi fitnah teh geus diomong-omongkeun. Jadi bejak dibeja-bejakeun heula kos kolot urang baheula. Kolot urang teh baheula teh nang ti mana meureun eta bahasa-bahasa kolot masih kadedengekeun keneh bae. Engke masih lalaki jadi bikang, bikang jadi lalaki, eta bahasa kolot baheula. Sia lalaki bakal jadi bikang, bikang bakal jadi lalaki, hartina lalaki kos awewe, awewe kos lalaki. Mulai tek tekebel buuk panjang, awewe lalaki lalaki buukna panjang, awewe awewe buukna pararendek. Oh, tak omongan kolot teh nyata jasa. Nyata. Engke mah sia pakaian lalaki jeung pakaian awewe teh atuh sapake, eueuh lalaki eueuh awewe kuari. Kaos sapake, calana sapake, atuh sapatu sapake, geus sapake bae malah mun urang keur naik mobil teh aju aya nu naik motor boncengan bisa tetebakan lalaki teu bikang coba sia. Lalaki teu bikang aya ada lalaki. Oh bener lalaki. Barang turun teh aya susuan. Tuh salah sia berarti. Tak eta teh tetebakan naon kolot baheula mah bisa. Engke mah di sawah teh di sawah sia eta teh bakalna uluh tangkal listrik loba jasa di sawah, lain tangkal pare diganti ku tangkal listrik, arti mah nya mah di sawah ya tangkal listrik, listrik ge lain tangkal pare, horenganan jadi perumahan ieu atuh sawahna diganti. Engke mah jelema dagang teh dagang imah sia, imah didagangkeun, dipikir ku urang mah digotongan imah, oh lain atuh dijieunna imah teh. Kolot baheula nyararata jasa, masyaallah luar biasa. Engke mah partai we nyaritakeun partai loba, engke bakal saeutik ke di akhir bakal loba deui, partai ke bakal saeutik deui ke bakal loba deui. Itu bararagus mah eueuh bagus lah KBG makin ka ditu makin jore makin jore makin jore bae, dileutikeun jore diberobakeun jore. Kolot baheula geus ngomong ti heula. Segala rupa ke siram geus aya kali ngujur ngulon tamah caina lain bakal jadi cai biasa, bakalna getih tamah nu nyaianana. Lamun engke bakal pemerintah jieun kali ngebat kulon ket wetan ti wetan ka kulon ta eta teh engke eta mah lain jang cai biasa, tah mah lain jang nyaian sawah, lain jang nyaian huma, lain jang nyaian masyarakat, tapi utama bakal getih. Eta iraha di mana-mana geus nyambung pulau ke pulau. Baheula mah pulau Cangkir diomongkeun teh bakal nyambung eta cicirita geus moal beres. Engke mah pulau Jawa jeung Sumatera nyambung, Madura jeung pulau urang nyambung, engke bakal aya jalan ngebat lempeng, bahasa kolot mah baheula eta kos kitu horeng tol eta kuari. Eta janyara rata tah eta tah nu pake anggeran jasa mah di lembur urang mah ieu Tangerang mah, Tangerang Serang Pandeglang tah eta tah nyambungna gitu antara urang jeung nu tadi caritakeun kan tah aduh sejarah teh naon Pulau Cangkir nyambung kuari geus nyambung nu jualan imah geus loba, tol geus aya nyararambung bakal disambungkeun deui atuh itunya urang ye Merak itu Sumatera ke bakal aya tol terus sabada eta bakal jieun kali ke omongan kolot baheula tah ke lamun geus nyambung tol Sumatera Pulau Jawa jeung Pulau Madura engke kakarak aya kali ngulon ngetan tah eta mah bakalna eusina tah eta mah tah caina getih bakal. Perang teh jeung saha ieu teh, jeung Inggris jeung Belanda moal, Belanda moal ka DDI, Amerika moal ka DDI, eta jang perang sa kakakna bakal ngebunuh adina, bapak bakal ngebunuh anak, anak ngebunuh bapak, emak dibunuh, dulur dibunuh, pemerintah ngebunuh rakyat, rakyat ngebunuh pemerintah. Eta kolot baheula mah kos kitu, oh meureun perang sudara mun cara kurang. Dia cirikan bae ke bakal dijieun ke kali ngebat di mana geus beres direncanakeun ke Asal geus nyambung Madura, Jawa, Pulau Jawa jeung Sumatera ke bakal aya kali ngebat tidinya beres ngabangun lila ngabangun puluhan tahun. Nah eta ke bakal aya perang saudara nu dahsyat luar biasa, saling membunuh, saling membunuh. Eta mah ciri doang. Berarti perang saudara anu bakal nya. Gitulah kolot baheula eta nyahoan jasa tah fitnah teh dibacakeun, dibacakeun Kangjeng Nabi mah nyaritakeun kieu. Engke bakal kasratu wala zina, anak zina loba jasa bakal. Nagara ge dipimpin aku anak zina, imam masjid ge anak zina. Bakalna imam Jum'ah anak zina, di kantor-kantor anak zina, nu jadi presiden ge anak zina. Cak Kangjeng Nabi bakal kos kitu mah nya, henteu mah nya ja kuari anak zina malulu atuh. Pertikahanana atuh teu bareres panbeureum jadi anakna anak zina geus puguh nu zinah nama kuari ge loba jasa masalah sebab anak zina ngaji Quran bagus kuari jadi imam atuh geus mulai disababaraha musola mah anak zina eueuh masalah ngan eta ucapan Kangjeng Nabi bakal kos kitu di akhir zaman ge bakal loba anak zina nu mimpin salat ge anak zina, kantor anak zina, presiden ge bakalna anak zina. Ieu taji'u fitanun yatslu ba'daha ba'dan dibacakeun ku sawareh umat ka sawareh deui engke bakal loba nu mabok, mabok teh geus jadi kebiasaan. Bah pemuda geus mabok kuari mah ningkat deui lain ngaeueuhan mabok teh budak SD mabok. SD mabok terus mararabok mararabok tarusak akal urang dengan berbagai dalil kumaha bae. Mungkin serangan Amerika, mungkin serangan pokoknya mah kitulah keayaan anak. Mabok jelema lain makin eueuh. Tangkep kuari. Tah. Ditangkep hiji tumbuh 10, tangkep hiji tumbuh 100. Tangkap terus bae sa Indonesia nu marabok pohara jasa. Pohara. Mabok identik jeung zina, mabok zina, judi. Terus bae moal eureun-eureun engke mah bakal loba judi, riba cek Kangjeng Nabi kasratur riba engke mah. Kuari mah munggah haji bae ge bisa teriba. Munggah haji urang teu bisa teu make bank. Berarti kan main riba terus, riba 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 dagang riba, haji riba, segala rupa riba riba riba. Mantak eta teh geus umul balwa engkena sahabat naroskeun. Gusti Rasul eta ku loba-lobana riba engke urang kumaha atuh haram gitu. Cukup nyokot jang ukuran ibadah ka Allah bae. Jang ukuran dahar nginum jang cukup ibadah eta geus salamet sakitu bae ge leuwih tidinya cilaka. Tailah taji'u fitanun yatslu ba'daha ba'dan, bakal datang berbagai fitnah nu bakal ngomongkeun sebahagian ka sebahagian deui. Geus diomongkeun taji'u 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 sayati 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 sayati. Kangjeng Nabi geus nyaritakeun bakal datang, bakal datang, bakal datang, bakal datang. Tah kuari urang tahun 2000 pas jasa naon nu diucapkeun ku Kangjeng Nabi di tahun bangta 1400 kali tuna makin mantap, makin loba, makin dahsyat fitnah teh. Mantap kadina taji'u fitnatun, datanglah fitnah fayaqulul mukmin cek jelema mukmin asana hadhihi tuhlikuni. Fitnah ieu asana nu bakal ngarusak ka urang. Aduh asana bahaya ya bahaya ya bahaya. Engke sumatan kasih les eueuh deui. Engke wataji'u fitnatun, datang deui fitnah. Fayaqulu cek mukmin asana fitnah ieu nu bahaya mah hadhihi hadhihi. Aduh asana ieu nu bahaya mah ieu. Eta selalu kitu bae kitu bae kitu bae. Kuari bae kuari. Urang teh lamun anu memang henteu mikiran kana kasalamatan di akhirat mah dak pilkades. Mulai ustad dibarere duit, kiai dibarere duit, atuh ustad ondok mah seseuria. Ondok teh seseuria. Asa menang, asa untung, tapi kapan ari anu mikiran engke kumaha di akhirat mah pan ieu teh sogokan nu kos kieu ngaranna. Mikiran nih aing salametan teu pan ieu disogok ieu milih salah teu milih salah. Ah asana rusak ieu ku fitnah ieu tah nu bener mah si kiai si santri si masyarakat teh mikirna asana rusak ku fitnah ieu mah keles eueuh deui jol pilkada. Leuwih gede ieu mah teh. Leuwih gede seserian pan anu sok ka pendopo mah mantep lumayan 3 juta saminggu. Sabulan atawa antri di ditu teh. Cak anu kos kitu mah seserian huhahe, tapi cak anu mikir mah asana fitnah ieu nu bahaya mah ieu. Duh kamari mah leutik ieu mah leuwih gede. Asana bahaya, bahaya. Dah datang ka Harya las eueuh, datang pilgub. Lumayan, kuari bae ge Tangerang teh geus kabagi dua kiai teh, aya Kiai Wahidin, aya Kiai Atutin. Kabagi dua kuari teh. Kadeuleu ieu Kiai Wahidin jeung Kiai Atutin lain deui ieu mah. Lamun buringas Kiai Atutin eta. Lamun anu bangsa kieu eta Wahidin eta mah kos kitu. Di Serang di Pandeglang kiai ustad geus kabagi antara Yan Qasimul Kiai baina Wahidin wa Atutin. Jadi geus kabagi dua. Kuari geus bage. Itu motor lagi lamun di selat teh atut. Lamun Wahidin mah mogok Wahidin mah. Eta kos kitu wah fitnah fitnah fitnah. Bagi anu raramean mah anu asa meunang geus heheotan bae. Tapi nu mikiran aing salamet henteu di akhirat. Ku kos kieu teh ieu pan bisa dipertanggungjawabkeun ieu teh sogokan teh ieu teh halal apa henteu sih duit kos kieu mikiran nya asana ku ieu aing rusak ieu bahaya ieu. Beres eta las eueuh pilpres. Leuwih gede. Teu eureun-eureun kitu jeung kitu bae taji'u fitnatun taji'u fitnatun taji'u fitnatun. Gontok-gontokan ke berbagai organisasi. Bergontok-gontokan antara partai jeung partai. Ngan lamun kurang dipikir teu kumaha gontok-gontokanana lamun urang dek berjuang. Urang dek berjuang ye, boga pikiran hayang berjuang. Tok, urang kuari cicing di Indonesia. Sementara Muhammadiyah teh Muhammadiyah terus bae nyulusup. Sedangkan urang kan hese eta teh untuk menopang eueuh di jalan kecuali kudu make organisasi di NU. Urang asup ka NU beneran NU ribut. NU jeung Muhammadiyah fitnah kanu aya. Islam papada Islam. Timbul deui PKS. Kok ieu nyelonong-nyelonong bae si PKS teh. PKS teh nyelonong jasa teh teu pugu anggeranana dasar hukumna teu pugu. Anu teh anu teh anu teh urang otomatis kan nyieun tandinganana partai berarti. Dah. Naon ieu partai urang ieu? Tadi PKS, kuari urang PKB geus eueuh maot. Maot dia pimpinanana anu aya keneh tapi wujud gal Adam. Iku kumaha ieu? Tah, oh urang lamun deuk berjuang mah eueuh deui lantaran nya nyulusup ka birokrasi atuh urang ge kudu main birokrasi kurang berarti kudu ditandingi ku urang. Sedangkan ditandingi teu eureun-eureun teu repeh lain deuk ngabaju ke nagara ieu jajah hayang-hayang hebat dirina. Et ribut, piributeun teh loba jasa. Diantepkeun ku urang eleh urang, teu diantepkeun ribut. Deuk kumaha coba? Deuk kumaha coba? Kos kuari ye, mun diantepkeun bae orang NU kaserang ye ku Muhammadiyah. Lamun diantepkeun bae organisasi NU teh kaserang ku Muhammadiyah. Nyana masuk melalui birokrasi. Geus lain nyaritakeun demokrasi deh, nyaritakeun hukum, hukum dibabawa ku nyana. Tah, ieu geus bahaya jasa kan. Aya zaman Gus Dur mah pan ulah aya unsur-unsur hukum, demokrasi demokrasi bae. Hukum mah cekelan di organisasi bae. Kuari mah ngarayap, lamun ngarokok diharamkeun melalui kitu birokrasi berarti kan geus ngarayap. Lamun tolak tilu jadi hiji melalui birokrasi kan berarti geus diserang. Lamun anak angkat geus jadi menang berarti kan geus melalui birokrasi. Mui kuari. Nah, diusapan-diusapan titah nyieun keputusan kan berarti diserang ku Muhammadiyah. Urang maca diserang ge, tapi orang Jogja mah diserang. Diserang gitu diserang. Kalau inget ka Haji Muhadi bae maca koran di dieu. Hari Senin Bupati sedang apel diserang. Diserang apa ya? Di dieu maca koran, nah, ini diserang bagaimana ya? Ada apa ya? Oh, mana coba lihat. Diserang bukan diserang. Oh iya, diserang. Aduh, Bupati hari Senin apel diserang. Sama apa diserangnya? Serang, sia udah serang atuh. Salah maca bae bahaya. Tah, ieu caritana urang ieu mun nyaritakeun perjuangan. Nyeri hate teh. Nyana terus bae nyulusup NU na ieu hees bae, ngees bae ngees. Ngees, serangan-serangan. Partai teh partai ngan saukur ngaranna doang, Partai Islam P3, Partai Islam PKB, Partai Islam naon deui? Ah, geus berarti ya geus. Tuh BPR dan lain sebagainya ngan ngaran doang, perjuangan nama tetep bae PKS dulu tah coba halangan atuh ku sia. Mun urang gairah timbul aing tampil teh. Ieu mah nu tampilna si bangsa bocokok deui bae. Kuduna anu siap ngaberesan. Tah ieu urang beuki lamun deuleu ka dinya rapuh amat atuh Indonesia teh rapuh amat kumaha kahareupna. Timbullah gairah hayang. Hayang urang fitnah nu aya, perang antara politik partai jeung partai, perang antara organisasi-organisasi. Urang cicing berarti nyana terus-terusan merajalela. Urang berangkat perang teu eureun-eureun. Ilah zaman fitnah ngaran lantaran henteu leuleuy hatena, henteu tawadu, ieu mah pahayang-hayang kabeh. Kos imam masjid bae, imam mushola. Nu pantes mah jadi imam teh itu, dia mah kurang pantes lantaran nyana nu hayang teu terus bae, wala dholin wala dholin terus bae. Teu pararantes sabenerna mah. Eta teh terus bae gesek-gesek. Iyalah zaman fitnah teh kos kitu, taji'u fitnatun taji'u fitnatun taji'u fitnatun. Ieu terus teu eureun-eureun fitnah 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 fitnah. Moal eureun-eureun. Terus bae ieu mah. Mantak lamun keur mikiran kieu amat ieu sih. Padahal bupati aja kurang kumaha, tapi geningan gerak-gerakan bupati anu kitu keneh, bupati anu kitu keneh. Tah ieu teh deuk iraha atuh. Pembisik-pembisikna mantak naon atuh bisiki, maka bisikan-bisikan agama. Ternyata nu deukeut jeung jelema gede teh teu pernah ngabisiki agama, boro-boro ngabisiki agama, horeng nyana ge atuh teu nyahoan ka agama ieu. Beuki hancur, beuki hancur, beuki hancur. Fitnah, fitnah, fitnah. Tadi tuna beuki ambalaya. Atuh engke mah meureunna eueuh nu nyahoan ka pangeran, meureun nyahona maraca buku bae jeung di laptop bae terus bae. Belajar teh make televisi, make kitu buku, kabelah dina koran, henteu make belajar langsung ti guru geus eueuh waktu. Fitnah makin fitnah kuari nu oleng otakna loba jasa. Anu nyokolan nyokotan wiridan ti buku di wirid, nyokotan buku nyokotan wiridan ti televisi, nyokotan wiridan ti kitu naon kitu ngaranna ti satelit dan lain sebagainya. Ayeuna kuari oleng jelema gede aroleng. Akibat tina wiridan-wiridan kos kara itu kos nanahonan. Nah iyalah fitnah zaman fitnah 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 fitnah. Teu beunang salah saeutik, teu meunang salah saeutik. Tah nu mantak ieu dicaritakeun ku Kangjeng Nabi bakal pohara luar biasa fitnah. Faman ahabba, saha jelema nu dikahayang ayu zahzaha, dijauhkeun tina neraka, ayu dakhala jannah atau diasupkeun ka surga, fatatihi fitnatahu, maka kudu ngadatangan kana fitnahna, wa huwa yu'minu billahi wal yaumil akhir. Bahasana kos kitu, tapi nu dimaksud nama kieu, fitnah pasti datang tapi jelema tetep bae iman ka Gusti Allah, iman ka yaumil akhir. Lamun hayang salamet jauh tina neraka, hayang salamet berarti asup ka sorga, ketika fitnah datang ulah milu-milu, cicing bae, iman ka Allah, iman ka yaumil akhir, tetep bae teu bisa diganggu gugat, teu aya tawar menawar nyana mah kitu bae, eta salamet. Salamet teman. Geus kieu bae, geus cicing. Waalaikum, waalaikumsalam. Ieu aya sumbangan ti Atut. Gede teh leutik. Leutik haram. Gede ieu mah ja. Haram. Haram. Main sama mobilin teh motor. Sama mobil halal. Aduh, Masya Allah. Waalaikumsalam. Ija aya ieu teh saha teh? Eta boga sebenarnya 500. Haram. Haram, bejakeun haram. 500 ribu haram. Haram aing mah geus moal tanggung jawabna di akhirat hese. Minggu hareup dikiriman berarti teh 5 juta. Haram. Tanggung jawabna hese. Lah mong ngan da leutik sorana haram. Minggu hareup sebenarnya teh 20 juta. Haram. Haram, haram. Iki mana jadi mah 50 haram budak. 50 mah kebeli Avanza kan oh. Urut-urut bae mah. Halal tamah. Lamun 50 juta deui bae aing pidato ya. Kiriman dulur. Atuh naon hesena sapira milih atut. Jakula laki kitu ku bikang kitu. Atuh masalah aja. Dipimpin ku saha saja bakal kitu-kitu keneh. Geus maningan ge maningan atut bae diteruskeun. Eta 10 juta kenceng sorana eta. 10 juta kenceng jasa ke 5 juta mah encan pati kenceng. Tapi kalau 10 juta kenceng, oh 100 juta gitu, 100 juta kencengnya. Mun samiliar mah asana pegat tah. Urat pegat asana samiliar mah. Eta tolol jasa ieu kiai teh. Lepas dari kalah dan menang, Lepas dari begitu atau tidak begitu, haram tina jihad milih awewe lagi geus haram. Tapi ieu kajian ke masyarakat mah bodoh ieu, ieu kiai nu nyaho hukum, kolol lagi, tolol deui. Tama ibnu tolol wa ibnu tolol wa ibnu tolol wa ibnu goblok tah mah tuh. Di Indonesia bae ge pan, di Indonesia Tangerang geus loba jasa pan eta. Ieu mah lepas dari deuk kumaha pelaksanaanna sama atau tidak sama, eta teh geus haram. Milihna haram. Quran ar-rijalu qawwamun 'alan nisa. Teh mah jadi pamimpin layak lahal kaum, teu bisa diganggu gugat tah. Lamun datang fitnah seperti eta, kemudian manehanana teger bae, haram haram bae, salamat sorga tanu geus kitu. Lamun dek dia datang dek dibere duit, haju halal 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 sia neraka. Bari kurang dipresentasekeun ieu mah di Tangerang, Serang jeung Kabupaten Pandeglang. Kiai nu kabeuli jeung nu teu kabeuli lobaan mana suarana? Lobaan nu kabeuli, berarti lobaan kiai nu ka neraka. Cak masyarakat tadi aing mah teu jadi kiai, kiai bae ka neraka komo sia. Aduh, ya nuturkeun kiai ban. Kula mah cenah atuh. Tadina mah endek kanu itu lalaki ngan kiai kula ngajak ka awewe atuh kula nuturkeun bae lah ka kiai kula mung fitnah. Puguh eta fitnah keur datang tolol sia. Ngomong pan kos bener bae. Kula mung fitnah lah nuturkeun kiai bae. Heuh eta fitnah teh eta kos kitu tah. Tah eta teu karasa pan ku nyana tah. Masya Allah. Nah iyalah kuda-kuda jang urang supaya urang teger di zaman fitnah kuari. Faman ahabba ayuzahzaha minan nar, saha jelema anu mikahayang dijauhkeun tina neraka, anin nar tina neraka, oh yudkhala atawa diasupkeun ka surga. Nah ieu mah geus hiji bae geus, atatihi fitnatahu wa huwa yu'minu billah wal yaumil akhir. Fitnah pasti datang. Ketika fitnah datang, teger jasanya na iman ka Gusti Allah. Asal geus iman ka Gusti Allah ka yaumil akhir, berarti sieun naon kitu nadahan fitnah ngajauhan berarti tina fitnah. Sieun iman ka Allah, iman ka yaumil akhir, berarti geus tidak mentolerir terhadap fitnah-fitnah kos kitu, ngajauhan tina fitnah, nyalamatkan diri menuju ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal ya'ti ilan nas billadhi yuhibbu ayyuta ilaihi, nyana datang ka manusia mawa kekuatan diri nu sakumaha didatangkeun ka dirina. Pokona mah nyana kitu-kitu bae, keur sorangan kitu, keur babarengan jeung manusia kitu bae, geus percis kos dina engke bakalna kos tengah peuting aya damar, percis kos dina sirah anu bulu buuk dah hideung aya hiji nyengceling teteh naon karena huis bakal kadeuleu ge. Lamun urang teger dina agama, sieun ka Gusti Allah, iman ka Gusti Allah, berarti sieun ngajauhan tina fitnah. Di tengah-tengahkeun merajalelana fitnah bakal percis kos tengah peuting aya damar kadeuleu ku sasaha sinarna, percis kos tidak sirah kitu buukna hideung aya huis hiji nyengceling hiji bakal kadeuleu. Tah kitu dicaritakeun ku Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang fitnah-fitnah nu bakal datang terus terus moal eureun-eureun fitnah teh terus bae. Terus ieu carita ala kadarna doang, fitnah ka belah dieuna, fitnah tina televisi, fitnah tina HP, fitnah tina kitu komputer dan lain sebagainya. Engke bakal tambah ditambah ditambah deui fitnah dan berbagai fitnah. Geus puguh nu tadi caritakeun kabair pa kabair mah baheula mangan sakadar teu saralat doang fitnah teh ya. Tapi teu ngalawanan kanu salat. Kuari mah fitnah teh nya teu salat nya ngalawan kanu salat. Geus puguh kuari baheula mah nu mabok eueuh di lembur, kuari mah mabok merajalela, zina, judi. Oh, penghormatan terhadap kiai baheula mah nu tilok salat ge nu tilok salat. Aya kiai liwat keur nyetel radio, radio di pareuman. Radio di pareuman, eh pareuman, aya kiai. Kiai memang pantes geus kitu teh. Kuari mah aya kiai, tah digedekeun. Nah, aju kiai na joget deh atuh. Mantap atuh ja kiai na ge ceramah na ge mawa keyboard. Henteu kumaha coba atuh ja kiai na ge ceramah ge joget ieu. Atuh di imah kiai na ge TV atuh aya 5 pan. Paranti nyana, paranti pemajikan, paranti anak, paranti tamu. Wah, ambalaya ngan teu jualan TV doang tak kiai. Fitnah jeung fitnah, fitnah jeung fitnah. Terus makin ka ditu makin parah. Terus disapirakeun bae ku kiai teh, HP dianggap enteng, televisi dianggap enteng. Memang manfaat aya tapi modorotna nu luar biasa. Ketika urang dek berjuang mah butuh teh informasi, silakeun. Tapi keur henteu mah deuk nanaonan atuh. Nah, makin ka dieu dirasakeunana makin loba, makin loba, makin bahaya, makin bahaya. Amburadul ka dituna sarua bae. Baheula seragam Sabang sampai Merauke bahwa duit bank riba, bunga bank riba. Eueuh nu nentang. Kamari ieu kurang kumaha teteh di zaman bapak-bapak urang komo bapak kolot urang mah kadenge ngejelengeng keneh teteh rentenir teh haram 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 haram. Ah, bunga bank haram. Sabang sampai Merauke di Indonesia ulah nyaritakeun internasional, nasional seragam kabeh. Mulai tek aya hiji dua halal halal halal. Ditukil ku kiai. Make jamul jawame bahwa bunga bank teh halal di jamul jawamean. Masya Allah, ku berani-berani teh. Geus teu kudu dilawan tah mah. So ku sia jamul jawamean goyatul usulan los, leg-leg ku sia. Tapi urang mah geus boga anggeran kurang kumaha Fathul Muin, kurang kumaha kitab kitu naon ngaranna Ihya na Minhajul Abidina jeung berbagai kitab-kitab fikih bacaan bae geus teu kudu nukil-nukil sebab saralah kuari tukilan-tukilanana. Sebab naon eta kos kari itu teh maksakeun kalantaran dirina aya di dinya tukil, dirinya aya di dinya di organisasi eta tukil, dirinya aya di dinya di perusahaan showroom nukil nyana. Jadi lain berbicara secara umum kumaha ieu secara umum malah aya nu ngomong kieu. Sabenerna mah eta teh riba teh tah nu diharam-haramkeun ku kiai eta teh cenah kiaina bodoh sebenarna. Aya nu ngomong kitu lagi kiai. Tah mah kiaina bodoh sebenarna mah. Ieu teh ieu naon karang-karana bank eta teh sebenarna mah perusahaan kiai nu sebenarna mah. Showroom ta kredit eta teh sebenarna perusahaan kiai. Santri teh kudu nama usahana kos kitu teh. Jadi teu capek tapi untungna gede. Nu sabenerna mah eta teh diciptakeunna kudu ku santri, mun santri palalinter mah eta kiai anu ngomong kos kitu. Mudah-mudahan panjang umur teh beta kiai teh. Mudah panjang umur bisa tobatna. Masya Allah geus kabali ngerjasa selidik horenganan kiai na anakna boga showroom. Atuh ai endek boga showroom mah ulah ngomong-ngomong kos kitu terus bae leg-leg apa ku kiai jadi orai koros mah atuh. Nah ieu timbul ucapan-ucapan fitnah jeung fitnah ieu nyaritakeun fitnah tungtungna kiai jeung kiai fitnah ku teu seragam dina hukum teh maksakeun diri. Iyalah di akhir zaman bakal loba fitnah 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 terus moal eureun-eureun fitnah teh bakal terus menerus. Hiji jelema nu salamet tina fitnah anu iman ka Allah jeung ka yaumil akhir, hartina tetep netepan dina sieun ka Gusti Allah Subhanahu.